Ngagoreng comro sesa kamari. Hai, di dieu Neng Hajar, bilih anu teu terang ieu abi namina Hajar. Janten kenalan heula nya, bilih anu acan apal acan terang, pasti upami tatanggi mah tos terang nya abi namina saha. Tapi kan araranjeun temen-temen online acan terang, jadi abi perkenalan sakedik nya supados akrab, supados terang kitu nya. Ieu abi nuju ngagoreng heula kicimpring. Teras ngagoreng comro anu sesa kamari. Teras ieu teh aya deui nu nuju marud sampeu nya, bade ngadamel kicimpring deui cenah saurna teh, da soalna aya sakedik deui sampeuna teh. Tos rada lami sampeuna teh, janten rada bari sakedik, tapi wios lah da diparud janten teu katara si barina teh da sakedik nya. Tah, ieu ngagoreng kicimpringna nu kamari didamel cenah ge, "Cobian goreng, Neng," saurna teh, beukah atanapi henteu si kicimpringna teh nya. Entos we ku abi teh digoreng sakantenan ngagoreng comro anu sesa teh. Tah, ieu tos asak goreng kicimpring sareng comrona, sabari marud sabari ngalaleueut nya supados aya semangatna, soalna disuguhan ku ieu comro sareng kicimpring.